Mahasiswa gabungan sa Kabupaten Sumedang ngarojong unjuk rasa kaum pagawe, patalijeng ketak ngabolaikeun RUU Cipta Kerja sarta natanyakeun sikap anggota DPRD Sumedang ngeunaan prak-prakan disahkeunana RUU Cipta Kerja. Eta nu arunjuk rasa ngebrehkeun orasi ngeunaan disahkeunana RUU Cipta Kerja anu dierong ngarugikeun kaum pagawe. Dina unjuk rasa anu dilakonan ku mahasiswa gabungan sa Kabupaten Sumedang Giwari satu tas ngelakonan long march timimiti lapang sepak bola Cigugur meruka gedung DPRD Kabupaten Sumedang. Eta nu arunjuk rasa teh ngebrehkeun orasi di hareupeun gedung DPRD patalijeng prak-prakan ngesahkeun RUU Cipta Kerja anu dierong ngarugikeun kaum pagawe. Samalah eta nu arunjuk rasa teh natanyakeun sikep anggota dewan patalijeng pamarentah nu ngesahkeun eta RUU Cipta Kerja. Buat Dewan Perwakilan Daerah Sumedang untuk membuat sebuah video pernyataan sikap tentang semua kebijakan dari pusat, apakah menolak atau tidak. Dan saya meminta buat pihak DPRD untuk memberikan peraturan daerah. Koordinator unjuk rasa mahasiswa Aceh Dea Fikri Ngeceskin, eta unjuk rasa mahasiswa teh minangka wangun pangrojong keur parobahan karaharjaan kaum pagawe sarta natanyakeun sikep anggota dewan patalijeng ketak ngesahkeun RUU Cipta Kerja. Diki Guntara, Bandung TV.